Sufi Jawani Channel mempersembahkan 20 tingkatan zikir muraqabah bersama Kiai Haji Jejen Zainal Abidin Badzul Ashab. Ada 20 tingkat muraqabah di dalam thariqat Qadiriyah. 20 muraqabah. Pernah? Sawareh geus ngamimitian? Aya nu geus tamacan. Hayang teu? Betapa besar jasa Abah Yusuf baheula tahun 2000 tahun 1800 berapa? 1802 kalau tidak salah. Sudah memulai buku amalan muraqabah. Maka saya buka muraqabahnya adalah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, muraqabah ahadiyah. Saya sandingkan dua kitab. Yang pertama Fuyudatur Rabbani dan kitab At-Thariq Ilallah. Yang kedua saya sandingkan dengan bimbingan muraqabah di para leluhur. Lalu saya ramu di dalam kitab Fuyudat, kasadaya anu hayang ningkatkeun memperbaiki diri supaya lebih dekat ke Allah, la ilaha illallah teh 100.000. Mendengar kalimat 100.000 tertarik apa takut? Kebanyakan takut. Takutnya itu yang harus saya buang. Maaf, dengan tidak bermaksud sombong. Angkat tangan yang sudah selesai tahap 100.000. Tuh, tinggal batu rajek. Tuh, kia ingat cung-ucuk, ulah kia mah merdeka sih kasih unya. Tuh, ingat cung jeung uak. Asar gitu aing uak cenah. Pan aya jiwa militeran cenah. Entong ka turun, dunungan can turun menulis helaan. Tungguinlah aja jeung kurang lebih ada 70 orang yang sudah selesai 100.000. Alhamdulillah. Cing rek nanya, coplok teh cili maneh? Irung sugan lesot sebelah. Wani sararea? Kunaon uwa atuh abdi mah bade di bumi damalna. Kenapa? Sebab ini perintis, masih eksperimen, percobaan. Bisi aya dampak kana fisik. Bisi aya leungeung giung. Sebab sebenarnya mengamalkan yang 100.000 ini bukan sebatas baca-bacaan, tapi kita mulai masuk pada wilayah aura. Muraqabah ahadiyah dipigawe teh 10.000 la ilaha illallah na. Fokus dina qalbuna adalah yen kul huwallahu ahad. Sadaya sifat Allah, af'al Allah, zat Allah hiji teu aya duana. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Latifana latifah qalbi. Fokus kana ngolah eta supaya orang wehdah jeung Gusti. Tong ganeng tong loba omong sebenarnya ieu teh mengulang deui lalakon wali songo baret. Ngan maneh tong ngarasa jadi wali heuh. Jadi wali mah puncak gunung gede, urang mah di sisi laut kokosodan. Dibanding jeung nu teu daek init-init acan alus kana urang. Supaya naon ana ngomong kitu supaya salira teu stres. Cia langsung isuk-isuk geus ganti baju waliullah. Saya tidak bertanggung jawab. Mulai pengikut triado overacting itu di luar tanggung jawab kuring. Jangan gitu yang salah. Pan urang teh ka isman film, aya teh cara dina film nih. Sunan Kalijogo kitu we sakedeung. Jadi we kun payakun eta mah dina film nya film kudu 30 tahun heuh. Kade ente salah berpikir. Sia nyahoan prosesnya. Saya tahu prosesnya. Saya berani membuka karena saya tahu prosesnya. Referensinya cukup. Udah legalitas saya sudah cukup. SK geus boga, berwenang saya nyeunuk itu. Ngan teu ngajamin jadi, tapi yang penting diproses ya. Yang penting matak tong ngomong wali kalimatna takwa we kitu
lamun ngomong-ngomong wali dikaharepkeun maneh diseri-serikeun batur tungtungna mending ngomong takwa geura aya ngomong takwa mah tika takwa sampurna ge mulai nu jalahkeun presiden sorangan jadi saudara-saudara sekalian negara kita ini ingin membangun manusia paripurna pan paripurna teh teh waliullah teh aya udah eceskeun ngan kalimat itu masuk mata kreuwas kana ceuli engke ana nu disalahkeun pan aya tah jeung anti Sukaraja tu di Indramayu begitu payancu ngomong-ngomong tentang mari mohon bimbingan Kiai Jejen eta jelema geus dilatih dicekok ijid ka anak murun beletak teh ngomong di Indramayu tidak setuju ada 30 poin kesalahan ajakan Jejen antara lain ajakan Jejen mengaku jadi wali iraha mun arek teh ka wali-wali daya ngadua agar orang tua saya diselamatkan atau wali murid sebab anak saya sekolah dan kuliah atau wali nikah sebab anak saya geus karawin saya boga incu 14 saya bukan guru di bidang ini tapi pelayan tah ilmuna tah tempatna tah caina tah saurna ai keur aya ai keur eueuh ngaliwat ku sorangan eueuh beasna mawa maneh tidak tuh geura geus genah punten mudah-mudahan lain somong ya aya sabaraha jalmi pangersa ajengan di Sukabumi nu sanggupkeun kikituan balikan deui ku aing manawi tos aya abdi bade ngiringan di palih mana palih Sugaranten deui di palih Cicurug upami aya jalmi anu geus memahami kitab proses makrifat proses ihsan dengan SK lengkap dan berani berkorban tidak meminta imbalan di palih mana di dia sugan teh geus loba batur mun loba batur syukur serek pereha mun di dieu pereh nya hiji-hiji acan di pesantren anu aya tu jelema keur parwasa punten kalayan hormat naon tujuanana hayang laku doa supaya loba semah ngaririm duit ya kadinya jigna da saya ge mantan nu kitu ban tadina salah nu kitu henteu ulah macet di dinya ngan ulah macet di ieu teh mun didik marifat itu mah hese teh suka meni eueuh lain eueuh sugan ana teh nyaho mun piraku ketemu memui 30 tahun ku teh nyaho ipapai ku anak 47 kacamatan teu menghiji aca dan uki mah kudu wani korban ilmu kudu luhur urang lagi kudu ngamalkeun deui jeung teu meunang minta duit teh kudu urang nu korban terus puluhan juta teh cuk biaya punten lain maksud ngadongdolek tapi supaya produktif saya puguh hasilnya itulah muraqabah ahadiyah membaca setik si pajarah kitabna ilaruhi Abah Yusuf ilaruhi Kiai Sidik Al-Fatihah. Tadi tegas kapangi mana cewek muraqabah ya bahasanya masih kira bahasa campur bahasa Banten ari ieu muraqabah ari muraqabah eta aya 20 kahiji latifahna latifah qalbi serta muraqabahna muraqabah ahadiyah bagaimana caranya hati kita menghadap kepada Allah serta mengasah saya campur dengan bahasa saya serta mengasah keyakinan bahwa zat Allah, sifat Allah, af'al Allah adalah wajib dan sempurna jauh dari segala kekurangan berdasarkan kalamullah qul huwallahu ahad dibantu dengan buku lain muraqabahnya adalah 10.000 la ilaha illallah kalau cepat 1,5 jam tapi kalau pola di sini berapa jam 2 jam tugas ngalaksanakeun tuh nadana sakieu la ilaha illallah la ilaha illallah 10.000 2 jam tapi lamun make pola marantena
10.000 sejam setengah ngan kudu cepet lah kadang kita jawab lain salah nu dikir salah nu ngadenge jauh teh detik deketan mah nu dikir di mana dikir kudu aya badut ngomong durang kita kan ngomong serius sebenarnya tapi ngomongnya kudu bari kieu itulah bisa mampu 100.000 atau 10.000 mana kumaha upami di bumi sim kuring can tanggal waler bisi aya nyeleneng ya mentak di dia we lah boleh mau 3 poe rek lu 2 jam hungkul umpamana tek teh teuy tapi kudu ka kontrol di komplek ieu atau di kaler di ditu supaya anak ngontrol kate muhi bangun rada geuneuk banget nah sare mungkin tegang dina pikiran anak ngamalkeun ieu saya geus ka mana nu kieu mah perlu aya dibimbing mah tak kudu aya biidni syekh kudu aya bimbingan guru anak lain mursyid tetapi kumaha teh pun mursyidna geus mulih nya kuring anu bodoh babantu ngurus nu kieu mudah-mudahan sing lobah 5 ripat keh karomat matong diudag-udag ai alus mah amalna datang sorangan udah gaboah cau ayeuna teh mun maneh hayang cau urus tangkal cau buah mah falsafah jero eta teh di dalam belajar mendekati Allah tong sok mudag-mudag kulian urus we ibadah cing bener kita ngalaman maneh jadi kinya tong ganeng gitu sebenarnya kita ini terlalu jauh dari ilmu itu insyaallah yang kedua adalah muraqabah ma'iyah naon cenah sarua 10.000 ngamalkeun anak 10.000 mah ngan ukur 2 jamun 3 jamun nya ku anak henteu di 100.000 sakaliguskeun tetapi nu hayang 100.000 sekaligus alus lamun dihitung jeung muraqabah jadi 230.000 sekali deui nu geus beres 100.000 angkat tangan heg calangap aya huntuan eueuh jelema jadi teu murag huntu hiji-hiji acan we ulah dianggap berat maksudna muraqabah nu kadua adalah muraqabah ma'iyah ialah kita sekalian menghadap kepada Allah dengan tekad bahwa Allah itu selalu beserta kita usik malik lempang cicing Allah jeung urang teh sekedar pidato mah udah masuk ke telinga dan ke otak kita mengangguk tapi kalbu belum merasa asup karena zikir la ilaha illallah ieu nu disebutkan amalkeun kawannya nya kalimat lagi kalawannya nya kali tong asa pangluhur namanya dina pengamalan karek bisa sakitu terus bray engke terbuka wilayah latifah kolab salira saterusna geus we diomongkeun mah 2 we lah berebetkeun we muraqabah aqrabiyah merasakan kedekatan Allah anu genep jam nu mana tadi emut teu nomor baraha muraqabah 7 muraqabah 7 nah ieu ka mana jigna ini mendekatkan kita kepada Nabi Adam sebab latifah kolbi di dieu teh pusat keadaman Nabi Adamnya di langit 1 alat kontaknya latifah kolbi supaya mana ngehirupkeun keadaman na diri salira nu kadua adalah kadua kada jigna latifah sabaraha latifah turru pagunakeun muraqabahna adalah ma'iyah Nabi Ibrahim ka Ibrahiman aya diri mana Allah panyate awak teh sakadar di jero teh wungkul di belah kanan di dia teh aya ka Ibrahiman ucu sifat ka Ibrahiman lain Nabi Ibrahim cicing di dia salah eta aliran sesat eta sifat ka Ibrahiman teh ayana di dia mantak tadi ditemongkeun dina latifah belah dia mah positif latifah ieu
engke naik kanu katilu ka dieu nyalimpang latifah naon latifatus sirri nabina kamusaan mahayo nyaritakeun Nabi Musa baheula mawa itu kok nyelekeun Firaun ai Musa na dari mana teh diurus wah itu kumaha ngomong teh asa apa nih kitabna itu mana mah kok asal liur itu ngaji teh kieu biasana ge ajengan terang-terangkeun kieu ngaji nu geus mah sebatas ngamotivasi maneh supaya daek dikir biasa sapopoe ayeuna mah anu geus nerangkeun lonjakan ke depan urang teruskeun ka putrana ka Al Mukarram ajengan Asyaf pangarsaan nuju menang ajengan kapungkur riadahna naon wae dipaparinkeun ka jamaah kan riadah nu sepuh-sepuh naon make jaya prana segala pun itu kamanusiaan melek segala rupa da kuring oge aya isad-isad sakit teh sok dicumputkeun ku rama anjeunna punten lamun kuring init ka angkat ka Cianjur kadang-kadang batur mah tuang heula kuring sok diampikeun jangan dieu di masjid mohon pengesahan asup kana naon sih asup teh asup kana lomari gede teh ning peti ho tutupkeun panton ho teu dibere petunjuk urang kudu naon di jero entepan ho bu aing dikir biji le urang tina peti eta barakatak ning beliau mah bahrul hayat oi bahrul hayat saumur dunya aing kakarek ada geus ceuli bahrul hayat naon lautan kehidupan kelas-kelas gitu mah bahasana tos bahasa rasa tah ieu akrabiyah kenaik deui kana muraqabah mahabbah cinta Allah nabina di belah dia adalah Nabi Isa sub ka wilayah tengah engke muhasabah subna ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus gancangan genep muraqabah dairatun fil qaus lain kaos sangsang kaus teh naon saperti hana Nabi Muhammad nalika mi'raj qoba kausain au adna kaus teh sangat mendekat kepada Allah kira-kira sajam paringeun semakin dekat kepada Allah kaus dikirna la ilaha illallah kene tidinya naik kana daerah hakikat kamalat wilayatul ulia adalah daerah ma'rifat kamalaikatan tidinya karena 8 muraqabah daerah kamalat nubuwah kemuliaan para nabi jadi orang merapatkan kolbu kita kepada para nabi 10.000 fokus ngadeketkan ke para nabi nanti muraqabah ke-9 adalah hakikat kamalat risalah mendekatkan kepada para rasul karena banyak para nabi bukan rasul jadi kan nabi heula anu jumlahna 124.000 kakarek didinya masuk ke para rasul yang di jumlahnya 313 setelah itu ke 10 muraqabah lagi 10.000 lagi 2 jam lagi atau 3 jam lagi masuk ke wilayah ulul azmi Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Musa Nabi Isa Nabi Muhammad jadi lain dongeng nawe nyaritakeun da kapungkur mah zaman Nabi Musa tama dongeng setelah cerita genah didenge ari kukil mah kudikir lain urang nu masuk jiwas tersambung dengan dia hayang teu ngeusan boga ilmuna aya kitabna boga pembimbingna tinggal darurat tuh hakikat maqamul khullah nyata naon ka Ibrahiman kemuliaan Nabi Ibrahim tuluy muraqabah daerah hakikat al-musawwiyah masuk kepada muraqabah daerah Muhammadiyah nyamungkeun urang ka Nabi Muhammad online kada salah paham ente jadi lamun geus deukeut jeung Nabi Muhammad jadi geunah meureun anunya loba menta teu kadinya we jorna ecek-ecek surudut deui ya tersepun Rasul teh sama nu kitu diberi tuluy masuk ke mana Ahmadiyah
Sekali ini tadi saya katakan kan, bukan Ahmadiyah organisasi, bukan, tapi Ahmadiyah di sini bagaimana kita mendekatkan kepada Nabi Muhammad dari sisi nama langit. Sebab di langit dia Ahmad, di bumi dia Muhammad. Kuat dikit juga cuk. Lanjut, muraqabah al-habbi as-sorfi, muraqabatul hubbi as-sorfi. Bagaimana kecintaan yang bisa merata pada pihak lain, sorpiyah. Lanjut, kenjangan 16, muraqabah la ta'yin teh laisa kamitslihi syai'un, fokus karena yang Allah tuh bisa diseruaan. 17, muraqabah haqiqatul Ka'bah, dengan hormat, syukur banyak yang berangkat ke tanah suci dari Indonesia setiap tahun tidak kurang dari 200.000, kecuali sekarang pemangkasan karena ada urusannya di sana. Ketahuilah saudaraku, ngabring ka ditu teh nu dikeulilingan teh batu nek. Sebenarnya batu Ka'bah yang sebenarnya yang mana? Batu Ka'bah yang sebenarnya adalah batu Ka'bah yang dari lapis bumi ketujuh ketika digepak dengan sayapnya Malak Jibril, maka dia keluar nongol sebagai pilar yang Nabi Adam jeung Ibu Hawa mukim di dinya patok. Sebagai bukti di situ ada batu patok dari Allah, maka dibangunlah dengan tembokan itu pilarnya. Hakikat Ka'bah yang sebenarnya kolbumu dina diri mana mata kunaon memurilingan Ka'bah loba tapi Islam rajet wae di mana-mana. Tiap tahun tara kurang 3 juta anu ngadoa di ditu, tapi saha nu diijabah? Asudes di mana ngadoa? Doa khutbah atau doa kunut tarawih. Allahumma shalli muslimina fi Palestin, Allahumma shalli muslimina fi Yemen, Allahumma shalli muslimina amin dikaca amin. Tapi kekeh keneh di mana-mana Islam rajet kunaon. Sabab nu disentuh lain rahasia Ka'bah, nu disentuh cangkang luarna, lain goreng alus daripada henteu sama sekali. Kade puas ku didinya. Kementerian Agama punten kurang kersa dugi kadinya. Ngabahas bab haji teh malah bangun ulah jangan jejen ngilu pembekalan ke urusan haji teh. Tungtungna calon haji korpri di dieu wae pembekalanana dimimitian ku eta dakar hasa cenah. Kumaha teh komentarna teh? Urang ngadengikeun lain komentar setik. Komentar dari jamaah haji korpri yang mendapatkan bimbingan bekalnya masuk ke dalam wilayah tasawuf. Coba ngomong setik. Nah jadi jorek, nah beda batu. Ya, komentar dari rekan-rekan yang mengikuti BLH Korpri yang dibimbing hanya 1 kali di sini, tetapi hanya dengan 1 kali itu banyak sekali rahasia-rahasia yang tidak diketemukan di tempat-tempat lain, terutama dalam sofistiknya, hakikatnya, karena ibadah itu senantiasa ingat kepada Allah. Hek kemah sanajan bapak-bapak calon haji ikut di KBIH mana coba emeh berangkat teh sakali mengilu di dieu sajam berapa jam? 4 jam, tapi kan dilatih jeung nguriling toap nanaon di dieu teu kudu mikiran mayar sabaraha ya. Da saya mah lain kuli karunya ieu haji ngabring ka ditu balik di ditu semoga mabrur amin. Nah make diaminan biasanya diaminan naon mabrur teh teuing mabrur ai teu paham nu kieu mah ucu mau benang rahasiana boh salat boh nanaon oge. Saya percepat. Muraqabah hakikatul Quran ya, selain daripada Quran dibaca dipahami juga Quran harus ditarik rahasianya, disedot karena qalbu salira. 10.000 deui teh ilah illallah karena Quran fokus dibayangkan rupa Quran, dibayangkan usina, dibayangkan capena Rasulullah nampi Quran kapungkur 23 tahun nampina, kadang sada loceng tetereng-tengan, kadang usum tiris tapi lutlet kesang saking ripuh narima wahyu naik na ka Jabal Hira. Illallah la ilaha cipanun cinta kana Quran. Jadi diajar torekat jadi jauh tina Quran.
sekte teh sifat sekte teh tersep teh punten kade murid-murid Suryalaya jangan jauhkan ikhwan dari Al-Quran, justru tinggal yang merokobah Quran. Merokobah Quran, setelah merokobah Quran sama aja 10.000. Terus merokobah hakikat sholat, syukur Allah mere sholat. Dalam Allah teu mere sholat, orang teu apal cara ngabehes ke Allah. 10.000 tangan nuhunkeun kana sholat tunggu. Naon deui merokobah daerah al-ma'budiyah as-suruniyah terakhir ke-20. Mudah-mudahan orang tiasa melaksanakan engke beres eta 20 alias 230.000 masuk kana asma nu kadua nyata naon dikir hopi 78.000. Aduh apal keneh didinya daripada orang ge da urang can beres ya didinya mah geus beres tuh mentak ana diliwat ku kawan-kawan dana lo bakal sibukan itu ini nama nanti satu itu bulan ini balik lagi karena la ilaha illallah. Bulan depan kalau ada umur masuk asma hu tadi teh berapa ribu? Aduh dengekeun batur geus tararimu tika bitanya euy anak ge encan eleh ku manehna tuh tak kitu da saya mah lain guru cek saya ge tapi pelayan oke masuk deui kana la ilaha illallah. Jadi per bulan satu asma aja tambahannya tong diajolkeun bisi tegang ya. Balik deui kana muraqabah la ilaha illallah kitu geus tas hung ke naon cu hai tuh tanya hai kos nu ngageroan hai hayyun Allah yang maha hidup hai berapa ribu? 80.000. Oke, bereskeun ku salira engke. Bisa. Teu kudu ngadadago masantren heula timu itu timu ieu heula. Lain anti kana ilmu. Ngan hal nu kieu mah tidak terlalu tergantung kepada luasnya ilmu, asal dibimbing ku ahlina. Kudu paham lah ana lain ahli, kudu paham. Nanti masuk kepada wahid. Wahid Allah satu wahid. Maka ya bisa ya wahid sebelum ini wahid wungkul asmaul husna. Nanti masuk pada aziz, masuk pada wadud. Jadi la ilaha illallah terus muraqabah naik asma 13 kurang digarap. Mudah-mudahan ieu petunjuk ajangan jajan teh kengeng widi ti pangarsa Abah kengeng. Saya pulang dari Mesir tahun sebenarnya 2002 kalau tidak salah. Lalu saya sodorkan kitabnya ke pangarsa Abah abdi kengeng kitab ieu buleud euy. Komentar beliau mau menigena kan hati teh ternyentang batur nah naonan mau anu kieu na teu mah ilmu teh Abah hatu lain mursyid kitu mualim jeprek teh ngaranna dihargaan saya jauh-jauh ngapung ke Mesir mau kitab disangakeun ka Abah saya beli 3 saya 1 pangarsa Abah 1 kawan saya yang lain 1 terus diaos ku Abah buleud euy mana wiwidi bade dikeureuy he kalinya cukup sakitu ge kalimahna teu kudu make SK bahwa ajaran jajan sudah mengamalkan laksanakeun ku anak saya ada kesalahan waktu itu lapad Allahnya dijaharkeun harita jadi saya berkesimpulan di TKN Suryalaya mah teu aya lapad jalalah nu dijieun amalan jahar teu aya lapad Allah nu dijieun amalan secara jahar. Ketika saya coba dijaharkan saya pening tak kos nu murag tina pesawat saya telepon langsung sekri pangarsa Abah Assalamualaikum Kang Yusuf abdi ngamalkeun liur deus ka pangarsa Abah ajakan jajan liur sadiakeun cai tuh gitu guru mursyid mah sadiakeun cai lain teh kieu cocoh lebok sia lain kitu siapa telanyang wae entah gitu dah murid anu kelas-kelas sebutlah kelas perwira tinggi jenderal merminangkana tadi pagak henteu kenekeun padongkeun kita telepon kana eta kana gelas diinum ku anak caina cager langsung matak saya rubah untuk hopinya kita hopikan untuk lapad jalalah kita hopikan matak sararea keur ditu digocrek teh dan naonnya lilin lainnya
Allah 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 Allah. Berajamun teh sapoenya sehari semalam tangga gocrek gitu tunuh eureun heula sare benta deui mani heula salat gocrek deui anu make tas cetrek tuh anak ge sarua da tuh nyium itu santri tong bawa omong gitu keur ngagidig ke mana-mana bari ngontrol dapur kadaharan penanggung jawab saya mah bari ngontrol cai bisi teu bener bisi anu terus anak ge jalan sarua bisa hayang da lamun hayang naik martabat amalkeun kalawan nyanyana naon deui batu jalanna ieu coba suka bumi memelopori amin. Saya kira selesailah penjelasan malam ini cukup lama sampai jam 12 lebih. Hadirin juga ibadah gede sebab nahan diri dah hati ngomong tadi yang gerak keluar komoana capek ngomong tadi bari tengin tak kulian. Jadi mudah-mudahan kita semua ikhlas amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka ya Allah mampuhkeun abdi kana ngaridohan zikir la ilaha illallah mampuhkeun abdi ngaridohan kana asma 13 ya Allah supaya abdi benar-benar marifat ka Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesetiaannya bersama kami. Semoga apa yang tertuang di dalam channel ini mendatangkan manfaat bagi kita semua.